rengse bagian K22, ulang teraskin karena bagian K23, ulah kirang-kirang yang abunten para mitra dina kakirangan salah kalepatanana dina mang dongeng kenye dongeng nyangakin wae etang-etang hiburan pak beberamana kamitra kaum damu anu parantos noya loceng sarang subscribe atur nuhun margi kuayana kie nambihan subscribe na ngal waktu satu nuhun oge para mitra jumlah subscribe atur nuhun ya kita selalu alhamdulillah para mitra sih oge asos nama upami ulang hayang langkung ma mekar di kira kene dan kesenangi para mitra mu kami sementawi sematur nuhun sakir alhamdulillah namun para mitra tetap ya antos anuti acan mama ngadi toel subscribe na bangga para mitra bagian ke-23 ulang lajengkin ulalali para mitra sadaya atu like serang komen apun gitu kene channel Mang Jaya like serang komena kasebat anu para mitra sadaya hebat oke okay, para wargi very high jeung para wargi sadaya janten janten seueur pisan para mitra komen komen seueur pisan kalebet anu memang saya jeung para wargi tidak bidang komen mah ieu Mang Jaya ngaturkeun nuhun ku Mang Jaya sering dibaca para mitra sawaktos-waktos tapi asus nama aya sawaktos-waktos maca komen oh ieu kawayonna teh gininya carios ieu sareng sajabina oke, hatur nuhun kusir namanya para mitra atau senama ngaduakin sangkan channel Yil Langgeng Ayana pon gitu di Mang Jaya ngaturkin nuhun pangrojong nati mitra sadaya bangga tu ayana carius nyamun judulna keris titisan iblis karang koswara urang lajengken nincak bagian K23 bangga nyangakin wilujeng ngadamu Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Keris Titisan Iblis. Ieu dongeng para wargi karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian K23. Para mitra kaum damu, mangga urang teraskeun hanca dongengna, mugi-mugi acara ieu tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Sakali deui para mitra carios nyambung judulna nyaeta Keris Titisan Iblis. Duanana jung narangtung terus kaluar ti eta kamar. Bari samemehna kamar ditutupkeun heula pantona ku nyinani. Ditutupkeun ku jalan ditajong ku suku blug disada tarik naker. Najan kitu Sukmawati henteu nemongkeun bubu denu ambek terus weng ngaleng nyinani diajak ka kamar nomor 15 ka kamar na Wiwi tea. Datang ka hareupeun kamar nomor 15 kamar Nyi Wiwi langsung neun Sukmawati ka ketrok kana panto kamar sanggeus tumanya saha-sahana berai panto dibukakeun ku Nyi Wiwi gugek dariuk dina bibirannya ngareneng tiluan Nen Sukmawati di tengah katuhunana Nyi Wiwi kencainana Nani. Katemongku Nen Sukmawati boh Nyi Wiwi boh Nani siga nu teu resep ayeuna mah ditepungkeun teh. Maranehna nemongkeun bubuden anu ngamusuh malah Nyi Wiwi salila-lila molotot mureleng mencrong ka diri Nani siga jeung musuh teh sanyana atuh Nani dipolototan manehna ge males molotot teu ngiceup-ngiceup bangun anu sarua ngewana sarua keuheulna. Keuheu taya babandinganana lain bobohongan. Bari rutret ka kenca jeung katuhu galindeng Nen Sukmawati nyarita lemah lembut, ngebrehkeun sikep gede kanyaah ka nuduaanana. Wiwi, tayeuh Nani nu geus aya di dieu, teu kudu silih kenalkeun deui nya da geus wawuh meureun. Kade kudu akur, kudu bageur. Ngarah Nani betaheun, ngarah Wiwi aya batur ngobrol. Ari aya nu marengan di dieu mah. Jung Nani harita nangtung gantawa ngamak. Kurnaon nu gelo dikadieukeun barina oge hoream teuing dibarengan ku nu gelo kitu patutna. Curuk Wiwi meni bentik-bentik dipake tutunjuk kana beungeut Nani. Na atuh celegedeg teh Nani ge nangtung bari nulak cangkeng. Hari meneleng males ngambek ka diri Wiwi sarua dihijiga tutunjuk. Ih, nasiah, da aing mah sanggeuk dikadieukeun teh. Lamun teu dipaksa mah sia kurang ajar. Aing mah da ekso teh pedah we dipaksa ku si Sukmawati si dukun iblis teh deuleuh. Balik di sana dulu. Dasar nu gelo,
masih di pulang sengitnya. Mana yang ngegelo mah? Nah atuh gabrugwanana silih rontok. Yang silih cakar gampleng-gampleng pipinani dicabokan ku Wiwi. Gubrag nani ngegubrag kahanap bari ngewiwi ceri kanya nyerian. Tesudi aing mah tesudi nayi, sesuka tesudi aing mah teh. Nyiwiwi terus nyerenteng direk nyabok ngan kabur ditewak ku Sukmawati. Ulah kata terusan karunya. Mangkaning nani teh henteu ngalawan apan sok kan yeuh. Wiwi daekeun ditadiuk diurut tadi bari anger samutut siga tutut. Nani gancang ditangtungkeun deui terus di sina diuk. Harita teh para mitra sadaya dina urut tadi geuk nani diuk najan kitu ari ngahiung ceurik mah anger siga mobil beakeun bahan bakar. Sukmawati jung nangtung bari pok ngomong leuleuy naker kana duaan. Hek sing jarong jon di dieu nya ulah papaseaan lantaran papaseaan teh pohara goreng. Ulah loba pikiran mun sing tenang sing tumanina engke mun geus cunduk kana waktuna geus datang ka mangsana kana tangtu rek hadieu teteh ngajahit aranyeun duaan tina katunggaraan ku teteh rek diubaran ayeuna mah rek ningalkeun aranyeun nya duaan teteh nya. Atuh boh Nyi Wiwi pon kitu nani harita ngadon ngabegegan ka Nen Sukmawati. Beu cenah tapi henteu ieu dianggap nyeri hate ku Sukmawati. Pon nya kitu deui maneh nanti ieu nyeun tina kanaon-naon nu nyata mah tuluy kaluar sabada nutupkeun panto leos Sukmawati asup ka kamarna. Gek diuk bari teu poho samemehna meuneutkeun heula panto. Setrek dikonci ti jero leng ngalamun parna naker. Utama mana manehna ngimpleng deui kana kajadian bieu nu kasaksi ku manehna. Antara yakin jeung henteu, antara percaya jeung henteu. Pagaliwota dina hatena naha yakin yen Wiwi jeung nani teh gelo atau memang henteu. Ayana didinya teh ukur gegeloan sakumaha beja ti kiburak. Hal eta para mitra nu minuhan uteuk Sukmawati. Keur jongjon anteng ngahuleng kana panto kadenge anu kaketrok. Saharita lamunan Sukmawati buyar kalabur. Nu nyata mah perhatian dipusirkeun ka pelebas sora nu kaketrok kana panto kamar manehna. Saha? Abdi nun, tema anu di luar tetela sora kibura. Harita para mitra Sukmawati nemalan. Kada gua sakedeung. Cung Nen Sukmawati nangtung berai mukakeun panto. Ebreh katempo kiburak nangtung luarin kamar bari sakujur awakna baseuh ku kesang. Kabeneran sok buru-buru asup. Mangan sup kiburak kajero geuk diukareupeun Sukmawati. Bari teu poho panto ditutupkeun paguh naker malah cetrek dikonci ti jero. Kumaha hasilna maneh kalandeuh teh? Diantos lemu sungunun. Henteu aya sasaha da nin. Hanya kumargi parantos wonten wangsul we. Mungkin teh teu bendu ka abdi. Tema kiburak mere laporan kana jadi dunungan. Heuh keun meh. Meureun nu diimplengna ku kami teu tulus ayeuna ngajadi ka dieu. Keun bae ngan bieu salila maneh eueuh. Aya hiji kajadian nu matak heran, burak. Aya kajentenan nu matak heran kaum salila kumaha sih? Nah kajentenan naon ne? Kiburak nitip seukeut ka Nen Sukmawati pinuh ku kaheran. Samemeh mere jawaban Sukmawati ngareng hapeula rada panjang geus kitu pok naung daria naker. Si Wiwi ceurik ngadingdiut sorangan di kamarna. Sorana tarik mata kariwang nya tuluy disampeurkeun. Cenah manehna sieun aya di kamarna sorangan. Sieun sieun naon cenah ne? Pokna mah sieun juring cenah. Leuh, dipercaya teuing atuh. Bohong teu maneh lah. Sarua we jeung kaayaan manehna nu api-api jiga nu gelo. Padahal jelema cageur. Jelema walagri, kos lanen tong dipercaya teuing bohong. Moalnya mah jeung aya sieun juring sagala. Nya teuing ngabohong teh henteu. Ngan katempona mah siga nu nya boga kasieun. Nya terus ku kami nitasi nani sina cicing di kamarna si Wiwi. Sina maturan di dinya. Daekeunnya nanina. Kiburak tambah panasaran harita teh. Mungeun tapi ku kami dipaksa. Atuh bieu teh make jeung ngaparerea omong sagala, malah silih cabok, silih cakar. Harita teh, sil pokona mah gerlut we. Aduh, janten gerutnya. Daria naker ngadadarkeun kajadian nu tumiba perkara Nyi Wiwi jeung nani nepi ka salila olohok kibura. Ke, na nya kitu kajandaran bae teh, Den. Manehna pasihan nepi ka gelut. Bener, keur naon kami ngabohong, teu gunana eueuh manfaatna bari nage ngabohong. Yeuh ku ayana kajadian tadi nu katempo ka saksi ku panon kami pribadi. Kami berjadi cangcaya kana omongan atau laporan ti maneh burak. Lantaran najan kumaha nu katempo ku kami manehna teh siga nu nyaan, siga nu bener-bener gelona, siga nu bener-bener teu warasna.
lantaran lamun bener mau pama api-api monya nepi ka garlut. Jeung Nen Sukmawati mencrong sikit ka Ki Burak bari nyebrehkeun rasa cangcaya kana omongan Ki Burak tadi, tapi Ki Burak ngabela diri, ngabela kana pamanggihna pok ngomong dari anaker bari males nitip ka dununganana. Lah Nen mah percaya teuy. Sanu terang sanya namanya teh pangakidu teh peta payuneun Nen ngan sakadar nyaniwara ngarah ka pianel ngarah Nen teh curiga. Engke ge awal akhir baris ka nyahoan na maneh atawa si Wiwi jeung si Nani nu ngabohong. Ngan lamun kanyataanna maneh ngabohong, kami moal asa-asa pikeun nibahankeun hukuman nu berat ka diri maneh Burak. Omongna Nen Sukmawati pinuh ku ancaman. Duh, ampun paralun deui. Cewararan penting si waduh mah sejak bumi kena ngabohong dah sun kasarian dan waktu wararan tun sian sun Ceki Burak maka jengrek cerik segala. Kami miharap supaya mana ulangan tep teing kasih Wiwi jeng si Nani jeng Nuliana. Yang utama nama kanu duaan bisiknya maneh nanya niwara munti berang maneh ulah luas leos tepuguhnya ulah ningalkan wawangkon pasir samoja mun ewe kepentingan atu munti penting ulah dirobakan teing molor. Kemana opomi dikunciannya tu kamar Nyiwiwi serang kamar Nani tenden? Kamar Nani kosong tena naon kunci ge sama meh ayano ngesian mah. Ngan ari kamar Wiwi sanya nama gede ngesian kuduaan ku si Wiwi jeng Nani nu ayana ulah dikunci talingakeun sing bener. Mun kalabur ulah digerah geruh mun tetep kudu ditalingakeun kamana ilitna. Mun kanyataan kabur eta wewenang kami pikeun yen tindakan. Kaharti? Muka hartos pomi kitu mah Nen. Mung aya sarupi nu bade ditaroskeun teh. Soal naon? Sidarta na ira-ira kira kana kadieu teh. Kira-kirana kadieu teh iraha Nen? Menawi Nen uninga. Tadi marek ayeuna ngan sigana mah aya halangan. Keun bae lah kumajolna we. Aduh, sikap abdi mangke ka Sidarta naha kedah kumaha tuh Nen? Mugin Nen pasian teujang we. Biasa-biasa we, malah kudu ramah. Sakumaha ilaharna urang kasemahan tinu jauh. Ini jeung gerak kaluar kan itu. Kami hayang nisken pikir. Unyuk sumangan Nen. Leos Ki Burak kaluar ningalkeun Nen Sukmawati nukir nyorangan di jero kamar. Malika nyaritakeun ka aya Nyiwiwi jeung Nani nu mangkuk di kamar nomor 15. Di kamar tempat pamatuhan Nyiwiwi dua nana sanggis ditinggalkeun ku Nen Sukmawati. Bari pantona gancang ku Nyiwiwi dikunci ti jero. Sili reret berlenyeh sareuri kawas nu lucu ku kajadian tadi basa di dinya aya Nen Sukmawati. Nani harita ngusapan pipi sagala da karasa nyeri. Baras dicabok ku Nyiwiwi. Atuh nyakitu ulu ciri korowot karasa keneh perih. Jeung peureus manehna apa tinggarna ngomong. Teteh mah meuni nyaanya bok teh pipi abdi nepi ka panas nyaretep ieu. Nya sarua wae teteh ge meuni perih urut di korowot. Tapi keun bae apa ngarah siga urang teh keur nyaniwara kudu bener-bener. Ngarah dipercaya jeung ngarah Nen Sukmawati teh curiga ka urang duaan. Ka bener lamun urang nyaniwara jiga kitu pan hebat urang teh. Bener-bener urang ngalaksanakeun pancen. Ngalaksanakeun cita-cita nu dipiharep ku urang. Nyalahkeun melah da lain keur nyaniwara lamun henteu kitu-kitu acan mah nya. Tapi naon sababna pang abdi di sinamaturan ka dieu teteh? Nah lain nu sejen, lain nyi Eti atawa nyi Enung. Heran abdi mah. Nya di teteh ge Wiwi jeung nyi Nani pating haruleng bangun anu bingung ngarasa heran pang-pang namah ku ayana manehna sinanga hiji. Padahal apan bisa wae Sukmawati nitah nu sejen. Ieu mah kawas nu ngahaja sina tepung di antara manehna nu pura-pura jadi nu geno. Tapi harita belenyeh Nani seuri bari ngomong. Kabeneran wae meureun teteh ngarah urang duaan gampang ditalingakeunana. Ngarah engke babari ngubaranana di sakaligus keduaan. Nah ari Nani bet salancar ting pikiran teh jeung teteh ieu. Biasana aya nu gelo jeung nu gelo mah tara dihijikeun, tara disakamarkeun. Tapi nah ayeuna urang bet di sinanga hiji. Jeung sakitu urang tadi gelut. Nah betul dipisahkan ya makalah diantep kawas nunggah aja si negara lut tetep teteh mah ngerasa curiga hal iya kudu ditalungtik urang pokoknya mah kudu nyaho nu jadi kasang tukangna. Ngaso heula para wargi kaum dangu ngaso heula ngaso ngaso. Nani sabada ngadengit caritaan Wiwi tuluy nyarita deui. Curiga sok cien maneh nagis nyahungan kana kayaan urang nusanyana teteh. Nya bener. Nah teteh membet lawang teing can karuhan. Bet kamana wae emutan teh buat teing sanyamana Sukmawati mah teu boga pikiran kepala badinya teteh. Buat sakadar kabeneran terus ya ku urang dipapantas di lelebah.
Yunan, cek Wiwi barinya kelan lengan Yunani sarta pok neruskan omongan anani barung netep seke. Sukmawati teh lain budak rodek hulu ye, lain jalma sabong brong kanyataanna namanehna teh saurang jalma nu luhur elmu jemar ku pangabisa, ka patri ku pangarti, ka sipuh ku pangaweru. Geus masagi tina urusan elmu nama, bari pinter ngarusiahkeun kaayaan pribadi manehna saenyana. Tantu we kasebut jalma luhur elmu nama bari loba kanyahona, kasaup ngakasup ngeunaan dirina. Ka ieu mah nya ngasup ngeunaan dirina pokona mah diri manehna sorangan. Tajeng deui kasup ngeunaan urang duaan. Mun teh mah manehna geus nyahun kana kaayaan urang nu saenyana keur nyaniwara. Tah bet nya teuing manehna nyieun tindakan. Heuh, tindakan kitu teh nu sakitu gagabahna. Dicaritaan kitu ku Wiwi para wargi nani teu ngomong deui manehna gan. Tapi sok sanajan kitu, tabun sas teu ngomong teh eleh omong pok nembalan. Tapi teterek nyaho di mana pan? Kaayaan urang teh poho rarikipna nya. Urang diharepeun manehna mah tetep we tara nembongkeun ka aya nu saenyana. Urang mah pan anger sok nyemprehkeun ka aya nu siga nu gelo. Pira ku sok ngawati nyahoeun kitu we ka urang. Pokona mati ayeuna kahareup urang teh kudu leuwih iatna carincing pagekancing sarinset pageiket geuning ceuk caritaan kolotna. Boh dina ucapan boh dina rengkap paripola kudu iatna waspada salalawasna. Samemeh urang cilaka urang kudu bisa nyilakakeun heula manehna. Bener henteu? Nya bener teteh urang ngayakeun babandamian di dieu ge. Ngomong ulah tarik teuing lantaran saha nu nyaho di luar kamar anu ngintip. Saha nu nyaho ka ayeuna urang bisa kamarkeun ngarah babari ngintipna. Ngarah babari nalingakeunana ngarah nyaho kana sakura rancang urang jeung cita-cita urang. Aya nu ngintip di luar memang biasa wae kajadianana utamana mah si burak lantaran eta jelema bedegul teh. Tina sorot panonna nganung kacuriga ka urang. Jeung manehna apana nu unggal usik sok nalingakeun atawa ngaroris ka unggal kamar lain. Nyamun aya kasempetan nu alus mah si burak kudu diheulakeun dipaehan teh. Ngarah lancar sakur pawaksudan urang jeung cita-cita urang. Nya memang kudu kitu, ngan ulah gagabah urang mah nya. Puguh we atuh gagabah mah ulah. Urang kudu iatna. Obrolan antara Nyi Wiwi jeung Nani sacara rerencepan jongjon ngobrol ngomong ngahaja lalaunan ngan kulantaran pinungku kaambak jeung rasa kakeuheul. Sakapeung sok rada tarik manehna teu nyahun jeung di luareun eta anu ngintip tajalian Ki Burak nu ngadedengekeun kana sing sakur obrolan manehna. Tutas Ki Burak ningalkeun Nen Sukmawati ngaraneg palebah hareupeun kamar Nyi Wiwi. Basa kadengin rijero keur ngarobrol bari tinggerenan pohara keuleunana malah sakapeung mapan jentre kadengena kumanehna beuki geregeteun najan kitu manehna teu ngayakeun tindakan naon-naon. Atuh sanggeus jarempe mah nu ngarobrol terus wae Ki Burak ngajugjug ka kamar paranti manehna sejani iskeun pikir bari ngatur rancang pikeun permaksudan nu saterusna. Kacaturkeun di sejen tempat mangsa harita poe ngagayuh kaburitnakeun. Rada anggang tipadumukan Nen Sukmawati tiluhur anu kakalayangan ngalayang bari barengan ku angin ngaguruh. Malah mah sajabati angin ngaguruh ge dibarengan ku sora nu kokoceak ka jejeritan. Harita para mitra sadaya tobat-tobatan awak panas-panasan manehna bari jeung gagarabagan di jomantara. Lir ibarat manuk anu kasejaer katemak ka panah teh atawa ka sumpit atawa ka bedil mimis gagarabagan. Kitu koceakna bangsa lelembut anu kumalayang maju kakulonkeun. Si horeng manehna nyimas centring keling diheula kateter jajaten ku lelembut Tanjang Darta mangsa Jangdarta nyalametkeun nyiina. Kakara umur-umuran keur di nyimas centring keling ngarasa kateter jajaten mangih lawan anu hebat tug nepi ka ayeuna. Manehna kabur kumalayang ngarasakeun awakna asap panas atuh asa aya dina durukan ngarasa panas pohara nyongkapna. Kalayang dibarengan terus jejeritan. Aduh, awas ya Darta, sejen waktu sia kuaing di podaran sia Darta. Awas ya kurang ajar, ampun yang panas. Aduh, kudu kumaing undang dulu, aduh, aduh, kasaing minta dicagirkan, ampun, aduh. Jangan siun ku Nen Sukmawati harap-harapun. Aduh kumaha ye. Aina mending nepungan lah kanu jadi lancet.
susuganan Kakang Catrasena naik kenulungan kaimubaran Kakang Catrasena Kakang Jabri Kakang tulungan aduh Kakang tulungan. Para wargi kaum nang Nyimas Centring Keling ngalayang beki lira beki kakulonkin. Kebat Nyimas Centring Keling kumalayang neruskin lelampahan anak. Katempa beh kulon tayalian sejang ngajug-jug ka guha. Anun sebut guha Sirnaraga tempat pamatuhan anak. Nu jadi lanceuk Ki Cakrasena siluman panangeuhan Nen Sukmawati. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso-ngaso. Datang ka hareupeun guha Sirnaraga jerut turun. Kalayan kaayan guha teh Laila dilamah bet salin wujud. Jadi robah kaayan ngajanggelek hiji karaton harurung harerang tayalian nagri siluman katelah nagara Raga Purnama. Hiji nagara pohara legana tur dirajaan hukang jeung Raja Cakrasena. Basa Nyimas Centring Keling ngasup ka jero karaton kasampak kang jeung Raja keur diuk tumaninah naker. Dina porsi gading gilang kancana hurung mancur di tateretes ku inten berlian. Lain deui atuh heunana Kangjeng Raja barang nempo Nyimas Centring Keling nyamperkeun. Terus ngadeukeutan sanggeus asup ka jero karaton jung Kangjeng Raja nangtu. Syukur, syukur, syukur anika datang Rai Mas. Gancang geraka dia buru-buru kakang gesono kakang teh. Era nempunya si ganu sosoloyongan gitu, si ganu tas minum, si galo bateng minum jadi mabok. Gancang gerak sampurkan kakang ya. Nah tas minum whisky nyai teh ha? Punyuk sumanga kakang aja ye nepangan kasakang salira. Duh halah tobat kakang tobat. Sasampoyongan Nyimas Centring Keling terus nyamperkeun ka hareupeun Prabu Cakrasena. Barang geus aya di hareupeun pisan gubrag teh Nyimas Centring Keling ngagubrag. Puguh awak ngarasa leuleus lungse taya babandinganna. Letek lir kapu ka ibunan lir kapas ka hujanan teh sanyana. Gancang Kangjeng Raja Dongko bari nyengkatkeun ka Nyimas Centring Keling sarta pok pinuh ku kanya. Ay, kunaon Nyimas kunaon ari diri nyai kunaon bager ha? Aduh cilaka kakang tiwas inu bener ngomong teh kakang Cakrasena lain kakang tiwas kakang tobat. Sumohon kakang tiwas, abdi teh kakang, abdi teh tobat, abdi tiwas, abdi tobat. Nu bener nyarita napak pok caritakeun. Mualah di dinding kelir di sinang silau ka blak-blakana tiwas tobat teh kunaon? Naha mangi musuh? Naha ditunung ku dunungan anjeun? Sing sok caritakeun rai, mangga caritakeun. Nyimas Centring Keling ngehumaruru ngerasakeun sakujur awak asa panas poara panas. Cing sok caritakeun rai panas teh kaya naon. Sok aki cing. Ya weh gening ngunin rep-tep kiyo. Aya kunaon iya teh. Saha nungani ayakannya iya teh. Kangjeng Raja Prabu Cakrasena netep seket naker kanu jadi adi. Kunaon jeung kusaha-kusaha nu dalekana mangke didongengkeun paneuri kakang ayeuna mah gancang kuring gracageurkeun heula gancang jiat gancang lem ieu panasna turunkeun kakang teu kuat kuring aduh meni panas kieu meni narep-tep kieu aduh meni asa diduruk meni asa direrab kakang tulungan lila-lila mah awak kuring meureun ke kulit-kulitna bisa melepuh aduh kakang tolong kakang. Nyimas Centring Keling humaruru ngarasa beuki parna panyakitna. Cing. Urang coba-coba ku si kakang dicageurkeun nya. Da kakang geus santeuna. Boga ieu ijazah ti ilmu mah bangsa ti tabib-tabib wae mah bisa nyageurkeun. Kung si kakang diajar ilmu-ilmu nyageurkeun gering baheula. Cing. Urang coba ku si kakang ieu. Wer, ayah angin ngeheos tarik keluar.
tina bibir Raja Siluman nembagkan awak Nimas Centringkering. Waduh, tobat kakang. Nimas Centringkering kalah ngaguak tarik. Ay, ay, kunaon meni ngaguak itu nyai kunaon, ha? Kanjeng Raja mencerong bari bangun heran. Aduh, atuh ditiup ku kakang kalah beki panas kakang. Ya, aduh kunaon ieu teh bet jadi kieu. Aduh ampun, ampun, aduh ampun, ampun teu kieu tapi mah kakang. Nyimas Centring Keling ngadon abrug-abrugan bari gogoakan. Aduh, aduh, aduh. Ku tantama panasnya. Bener kakang ampun, aduh ampun. Ya ampun teu kieu tapi mah ampun. Nyimas Centring Keling tuluy gagara bagan. Moal naon-naon nyai. Moal naon-naon kegetang tu cager. Tapi teu naon-naon aina urang tiup deui ku si kakang. Tarimakeun kakang baris ngaluarkeun aji pangwaras. Kangjeng Raja Prabu Cakrasena niup deui awak Nimas Centringkeuli. Wer datang angin ciciptaan tarikna keur kaluar. Harita tina bibir Kangjeng Raja Siluman teus neumagan awak Nimas Centringkeuli. Dadak-dadakan Nimas Centringkeuli jadi oyag-oyagan awakna. Ngan ayeuna mah jadi ngareuna, komo sanggeus awakna teu oyag mah leuwih ngareuna deui kaayaanna teh. Karasa Nimas Centringkeuli lantaran ayeuna mah jadi tiis teu panas siga tadi. Ngaso heula para mitra, ngaso heula, ngaso, ngaso. Para mitra anu mulia, harita raja nyanya deui. Kumaha ayeuna karasana Nyimas? Aduh, ngareuna ayeuna mah kakang, awak teh jadi tiis kakang, aduh. Ieu mah nuhun kakang, tos ditulungan bagja rai teh ditulungan. Aduh. Ayeuna teh teu sangka kakang sakti mandraguna mangulang-manguling. Ceuk Nyimas Centringkeuling bari sungar sengir. Sarangah serengeh baka tingku bungah ku ayeuna manehna ayeuna geus cageur deui. Syukur ari geus tiis mah tana geus cageur. Geus leupas tina pangaruh hawa panas musuh. Cing bejakeun ayeuna ka kakang bejakeun kumaha mimitina. Kumaha lalakona pangna diri nyai ngalaman kajadian kieu, ha? Kieu kakang sanyana mah. Barabat Nyimas Centringkeuling harita keneh nyaritakeun sakur nu kaalaman jeung kajadian kumanehna. Tah kitu kaayaan teh kakang, matak heran rai mah. Ceuk Nyimas Centringkeuling mungkas omonganana kakang jeung Raja Siluman. Lain Sidarta nu matak apes atawa nu nyababkeun ilmu anjeun teu metu. Tapi nu tetela Sitabri nu tumiba ka diri nyai ilmu Sitabri. Yang ku pagawean Sitabri pangna Sidarta bisa kaluar tina lelembutanana. Pikeun ngarebut Nyi Inah tina diri Nyimas. Hartina lelembutan Sidarta bijil tina raga awak badagna. Aduh pikasameuleun aki-aki peotna make jeung ngarebut Nyi Inah. Padahal kurai trek dibawa ka si Sukmawati pikeun kena disebakeun ka kakang. Hanya kalbet benang karbut kula lemutan Sidarta anu dibarengan ku kakuatan ilmu na Sitabri. Aki-aki lemokeun tetelo, aki-aki tujuh murud deta. Bakating ku keheul harita para wargi ngomong ge, Nyimas Centringkeuling bari jeung teteh nyerag sagala, karaton nepi ka karasa inggeung. Waktosna seueup.